jangan menjauh, harus mendekat. Gitu, mendekat. Contohnya eta lamun budak leutik lompat ke jalan, itu orang tuanya pasti ngejar, mendekat. Mun ditanya kunaon Bu? Bisi katabrak eta budak, ih cicing bae sia, lompat tah eta na. Ibuna dek nyemplung ka susukan eta budak 5 tahun lompat ka ditu diudag karena takut nyemplung. Nah berarti ada model takut itu mendekat gitu. Ada model takut menjauh. Nasieun ka Allah harus mendekat kepadanya. Kumaha caranya? Bagaimana caranya mendekat ke Allah? Satu, pahami dulu Allah itu maha suci, Al-Qudus namanya. Maka ketika orang mau mendekat ke Allah, bersihkan kotorannya. Nah hati, kotoran hati itu banyak, sarewot gardeg sarebel eta nu kitu ta, masih ada rasa punya musuh, masih parlit, masih tek-tek bengek eta ta kotor hati teh mesti dibersihkan. Jadi Al-Qudus yang maha suci nanti nurnya bisa diserap oleh hati manusia yang bersih tadi. Itu namanya matching. Jadi naon ngaranna? Connect, nyambung gitu. Seperti nah hati jelema nyambung ya. Aya nikotin nah hati nana kolbuna nah naon ngaranna? Nah paru-paru. Nah apa? Nah paru-parunya aya nikotin. Maka ketika jelema aya nikotin na paru-paruna nempo rokok kan nikotin pasti beki, pasti doyan karena na paru-paruna aya nikot tak ibarat gitu tuh. Jadi tina rokok itu yang di rokok itu ada nikotin karena paru-paru juga ada, itu masih ada korelasi, masih ada hubungan sehingga rokok diisep. Sebetulnya rokok itu diisep karena ada faktor di paru-paru jelma, ada faktornya zat nikotin teh. Nah, jadi itu kan gambaran apa namanya? Gambaran matching nah, gambaran karena connect nah gitu. Gambaran connect itu. Lamun na paru-paru aya nikotin pasti orang nyele rokok hayang rokok. Mun teu kabeuli ngacah ya enggak? Atau ngahutang gampang lah, kakadus kan nyata gampang. Dus hiji mah pira aku tuh menang ngahutang, hiji isukan hiji jadi kasabungkus. Atuh kan dibayar ke minggu depan minggu depan dibayar marana, itu dibayar. Ngahutang mengading mun ngahutang nepi ke akhirat, barabe tah mah. Nah, eta kusabab aya nikotin dina paru-paru, jadi orang masih ke rokok itu masih nyambung. Nah, lamun nah hate urang panyakitan, berarti jeung Al-Qudus nu maha suci nyambung kira-kira gitu tah gambarana. Jadi lamun orang sewot ngadoa pasti moal dikabul. Kunaon sewot na ngahalangan nu dipentana maha suci bersih. Urangna sewot moal dikabul. Sanajan pake hijibna naon ge geus moal dikabul tah mah. Dek hijib Bahar, hijib Autad, hijib Nawawi, hijib Nasor, hijib Ghazali, hijib naon we langgeus tah mah. Jadi lamun hayang dikabul doa teu kudu make naon sebetulna. Bersihkeun hate, bismillah izinna ka Gusti, kabutuh urang tah cukup ngetek leungeun kieu tah. Tah tak gitu tah kayak aya nu mau rezeki tah gitu ting mana bae nu penting urang kabutuh urang can kabeli beas ya umpamana udah lempengkeun hate ka Gusti bening ka Gusti lain ka beas kamun gambar beas ya moal diberek karena geus dibere dina taneuh beasna ku pangeran kan nya jeruk menta ka jeruk kan orang minta lamun hayang jeruk mentana ka saha ka Allah. Kan nu boga jeruk atuh katuka. Anu boga jeruk sa tukang kebonna sa. Mang minta jeruk. Nah, anu kebon anu boga kebonna, bere kudu boga cokot ya ulah sakarung bae tilu mah teh naon opat meureun. Tah, lamun minta cau atuh kan boga cau.
Nah minta rizki kan bukan rizki gitu pan mah teka temponya kabutuhna. Jadi lamun aya bayangan doa ya keur doa aya bayangan benda anu dikahayang ku urang tah eta moal dikabul, sulit dikabul. Kunaon sebab urang menta kana bayangan eta lain ka pangeran. Teuing wiridana ya semen ya bata ya kenteng ya semen ya hayang jadi imah cenah kitu tetep bae moal bisa. Karena ya wiridan ya bata ya kenteng ya semen ya gitu. Aduh ampun. Kuduna gitu kasih engko minta tajamah gitu. Jadi lempengkeun hate ka Gusti, lempengkeun bening tah teu kudu panjang-panjang doa mah teu kudu, nu penting mah pendek dikabul gitu. Bismillah tah saciduh metu saucap nyata geus bismillah we. Bismillahirrahmanirrahim Gusti dah. Nah hate geus kanyahoan minta beas lah kira-kira kayak anu mohokeun beas teu kudu diucapkeun Gusti gitu we geus pan nya mah nyahoan gitu ge nyahoan pasti mau wiridan panjang jasa mau sampai ka ti subuh sampai ke jam 9 wiridan masyaallah loba amat wiridan sing loba gawe ulah loba wiridan geus wiridan mah cukup aja lah subhanallah ge masyaallah kalimatani khafifatani ya kan saqilatur rahman apa khafifatani la saqilatani fil mizan itu mah geus gampang. Jadi pendek-pendek yang pentingnya dikabul. Panjang-panjang tadi kabul mah tuh doa ge jangan. Bismillahirrahmanirrahim gitu ya guys. Banyak hayam-hayam, geus bismillah ka Gusti minta bismillahirrahmanirrahim kayak anu makan hayam gitu. Ti saha bae tah. Kenaon? Karena Gusti nyahoan kayak melalui kudrat irodat eta jelema anu boga hayam kaketuk hatena. Berarti matching jeung anu minta ka Gusti teh. Ti saha bae pasti dipastikeun. Jadi kayak aya ilham kanu bogaan hayam mawa hayam. Pasti eta mah. Lamun hayang beas pasti lamun urang ka Gustina sudah lempeng kabutuhna beas pasti anu boga beas leuwih pasti itu dipastikan dia kaketuk hatena melalui kudrat Allah ilahi anu nganterkeun beas. Nah, ngeunahan temen gitu tah. Ngeunahan teu? Ngeunahan sedep jasa. Hayang doang sih kalau lotor bae atuh. Lain hese meureun. Hook meureun dipikeunna. Jadi orang hook miara ambek mah mendingan miara hayam, miara embenya, miara kebo daripada miara ambek. Miara hayam mah bisa dijual, miara ambek mah anu ngadaikeun meuli batur ge baroga, nah engge boga cenah ambek mah. Nah jamaah rahimakumullah eta cara bagaimana orang sieun ka Allah nyaeta izin ka Allah, sieun ka Allah malu kepada Tuhan itu kitu carana. Allah Maha bersih, orang datang kepada Dia minta sesuatu yang dibutuhkan dalam keadaan kotor. Ngadoa ka pangeran hate sambil sararebel. Komo sambil nyumpahan mah. Kan kadang-kadang disumpahan jelemanya sewot, moal dikabul tenang wae nu sumpah nu kitu moal. Hakul yakin. Eta cenah kawalat sia. Moal mempan nu kitu mah. Sabab ngadoakeun kawalat teh goreng. Allah na Maha bagus. Jadi ulah ngadoakeun kitu kawalat kembali kepada orang yang ngomong kawalat atau ngomong nauzubil hade mah ulah sembarangan. Sia kawalat nunjukna kawalat kayak gitu. Sebab doa mah harus dalam keadaan jernih. Carana kitu Allah Maha suci, bersihkan hati orang karak bisa nyambung. Jadi pendeknya cukup, nu penting anu dipika butuh yang dipika butuh oleh kita tersampaikan. Nah inilah cara bagaimana Al-Quran yakhsyallaha min ibadihil ulama itu tuh yang ditakutkan oleh ulama itu dekat rasanya ke Allah. Di ulama tuh tidak ada iri, dengki, nggak bakalan menemu. Yang namanya ulama nggak bakalan ada iri, nggak bakalan ada hasud, sararewot, tidak mungkin. Karena dia ke Allahnya itu yakhsyallaha. Nah ulama teh saha. Nah gitu. Di urang mah ulama teh anu kitu nya modelnya.
anu pakai jubah gambring-gambring gitu. Ayeuna geus manggawe lah nu kitu. Tapi lamun mau kitu garde ambek lain ulama tah mangranna tuh. Nya ulama gede ambek. Sebab pola ulama itu harus dari Nabi, seperti di sini diteruskan dalam hadisnya, daripada dan setengah daripada beberapa hadis, yaitu sabda Nabi. Naon? Al ulama'u warathatul anbiya. Ulama teh warisan Nabi. Gitu. Jadi warisan ulama teh. Label ulama itu label. Naon ngaranna? Predikat, kedudukan. Itu adalah warisan Nabi. Bukan pewaris Nabi, bukan. Ayo, pewaris mah berarti ulama ngawarisan ka Nabi lain. Ulama itu warasatul kan masdar, bikin kata benda, berarti warisan Nabi. Kalau pewaris mah orang yang mewariskan. Kalau warisan itu kata benda, masdar. Jadi ulama itu warisan Nabi. Gitu. Imah iya umpamanya warisan bapak kuring, tah gitu. Lain imah iya pewaris bapak kuring lain gitu. Lain ahli waris lain. Jadi warisan ya itu barang peninggalan. Barang kalau disebut barangnya. Jadi Nabi itu wafat maka meninggalkan kedudukan. Di samping kedudukan Nabi, kedudukan Rasul itu kedudukannya ada ulama. Karena Nabi itu yang paling takut. Para nabi itu paling takut kepada Allah. Makanya warasatul anbiya gitu. Jadi ulama itu adalah warisan nabi. Nah, nabinya sudah wafat, jabatan ulamanya masih ada, karena itu warisan nabi, sok masuk ke situ. Kira-kira begitu. Ambil tu warisan nabi. Bagaimana biar dapat warisan? Nah, itu. Harus polanya pola yang dulu punya rumah itu, punya rumah ulama, yaitu para nabi. Pola nabinya itu sidik, amanah, tabligh, fatona. Itu pola yang dipetakan para ulama yang sampai ke kita hari ini. Opat. Nah, di sini artinya apa? Artinya bermula segala ulama itu apa itu? Memakai apa itu? Mereka itu akan anbiya dan apa itu? Memas kaya. Ya kira-kira bahasa urangna ulama itu warisan Nabi. Nah, di dalam label ulama, ya label ulama itu di dalam nama sebuah ulama itu jerona ada aturan. Kudu kieu ya, kudu sidik tah. Kudu sing jujur. Jujur na hate, jujur na mulut, jujur di dalam perbuatan. Jadi tiga ranah sama. Cek hate na A, na mulut na ngomong A, perbuatannya juga A. Tah, hiji tah sidik. Jadi tidak bohong. Cek na hate rek nginum, ngadorong na. Terus diomongkan, saya mau minum, ngambil minuman. Tah gitu, nyambungna gitu. Cek na hate umpama nu teu jujur ya, cek na hate hayang nginum dorongan, ternyata aya bola, na bola keur seru, malahan belok nonton TV heula. Tah. Jadi nginum teu. Nu kitu hate jeung padamelan tidak sama, itu belum disebut jujur. Jadi kalau mau jujur mah ajakan hati, kerjakan, kalaupun diucapkan sama polanya. Namanya sidik. Nah, sidik dengan muttaqin itu sama, yaitu Al-Baqarah 177 anu laisal birra teh. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Yang harapkan kulon kawetan itu bukan sebuah kebaikan buat kamu. Walakinnal birra man amana billah. Maksudnya ketika orang sholat harus disertai itu. Sebab kalau di sholat tidak disertai man amana billah wal yaumil akhiri gitu, itu jadi tidak baik itunya, efeknya. Ka Mekah tidak disertai dengan man amana billah wal yaumil akhir wal malaikat wal kitab buat nabiyin tuh. Wa atal mala ala hubihi ini nih yang rada susah nih. Wa atal mala ala hubbihi, memberikan harta, menunaikan harta zakat atau sedekahnya
ala hubbihi, kepada yang disukainya. Jadi kebanyakan kita, ya kebanyakan, saya meskipun tidak punya survei, tapi biasanya kalau ada banjir, ada gunung meletus, ada minta-minta dana, diantaranya mere baju pannya. Yang dikasih itu baju nang meuli anyar di pasar atau napi bekas. Nah itu masalahnya. Anu geus arurut dibikeun ka batur nu bagus dipakai ke orang lain kitu ala hubbihi mah. Naon-naon anu disukai oleh kita dan disukai oleh penerima, berikan. Disukai oleh kita, anu anyar pan disukai oleh kita pastinya. Sorban anyar, terus naon ngaran kain anyar, baju anyar, kopiah anyar, mukena anyar, pasti disukai oleh kita. Nah, terus batur ge sukaan teh kira-kira? Sukaan pan, suka teh naon sih? Resepeunnya pasti senang. Nah, eta ala hubbihi. Jadi urang suka, nu narima ge oge suka. Makana kuring hapunten. Lamun lebaran sok mawa eusi pejit hapunten. Besi teu sukaeun saya minta heula izin ka Mbah Kanekes Bang Mahlus wa Mahlus. Kira-kira masih nampi henteu. Naon teh? Eusi pejit masih narima teu? Bawa bae cenah. Ya udah diteangankeun ku kuring. Tah babaturan kontak-kontak. Bawa cenah ada tuh, ada cekernya, ada palanya. Tapi pala mah saya bilang rencak aja di sini. Sebab kalau pala dibawa ke sono ntar nyokot pala doang, pejitna dicokot gitu. Akhirnya direncak kabeh. Itu kita maunya yang kita suka, yang menerima suka. Tapi ini adanya mungkin ya, yang menerima kurang suka mungkin, gitu. Yang menerima kurang suka karena si pejit doang kan. Saya juga kurang suka gitu. Ya udahlah, sama-sama kurang suka, ini mah pas berartinya. Tapi alhamdulillah sih Cina masih sarukanya. Sewanya gitu. Entah lamun tidak sudah tidak ini ya saya tutup, kan gampang wae itu karena ada beberapa tempat sebab dari panitia sana tinggal ambil pan orang kudu neangan mobil merenya, neangan rokonan, yang mobilna, neangan naonna gitu. Enggak ada masalah gitu. Alhamdulillah ari ka ieu keneh mah nya, ari ka lama. Di ditu ge sebenarnya ka Allah sebetulna. Ngan teu aya cai. Teu aya cai, sebenarnya ka Allah anu tukang soto mah geus ngaracah bae hayangeun. Tukang anu ngaranna soto terus naon dia? Soto Betawi teh naon anu babat, soto babat. Tapi kan sulit akhirnya buat buang kotorannya. Saya bilang saya ada di kampung itu kalinya. Cuman sekarang rada susahnya turunannya. Bisa tapi? Bisa. Mahalnya? Iya. Nah itu jamaah rahimakumullah. Jadi ala hubbihi wa atal mala ala hubbihi, memberikan sesuatu yang dicintai, yang disukai. Disukai oleh pemilik dan disukai oleh penerima itu. Kalau model tadi disukai oleh pemilik memberi bekas tadi, tidak disukai oleh penerima. Itu akhirnya pun pada numpuknya pakaian di situ. Kamari ka Cianjurnya anu ya teh pada numpuk pakaian bekas. Akhirnya di stop, jangan memberi pakaian bekas lagi karena sudah overload kalau bating. Jadi apa yang dibutuhkan? Pampasnya, susu, dibejaan tah kunu eta tah biasana, kunu eta diberitakeun. Susu, pampers, selimutnya, kompor tah. Hal-hal gitulah yang dibutuhkan itu. Nah, sebab eta ala hubbihi teh yang disukai oleh kita dan disukai juga disenangi, bisa digunakan, bisa dikonsumsi oleh orang lain yang diberi. Urang suka sate umpama. Terus anu diberena teu doyaneun, tidak doyan karena darah tinggi dan sebagainya, tidak termasuk ala hubbi. Ya Bang sate ya. Boro-boro nyeuleun lagi geus langsung darah naik umpamana karak nyeuleun doang. Baru ngelihat daging udah naik darahnya. Berarti kan enggak suka. Gitu ya.
Harus, kalau orang yang kita mau kasih sate, berarti orang itu harus suka sate. Itu ala hubbihi. Dan seterusnya dan seterusnya. Nah, ini yang disebut siddiq, itu sama dengan muttaqin. Itu ada wa atal mala ala hubbihi. Nah, kepada siapa itu diberikan? Yang kita suka, diberikan kepada orang juga orang itu suka. Zawil qurba, karabat. Karabat teh qorib, baik secara nasab qorib keluarga, atau qorib secara pertemanan qorib kerabat qorib. Makanya itu nanti ikhtilaf di dalam masalah daging korban, boleh nggak nyebrang ke kampung lain diberikannya kerabat kan yang tetangga ada gitu. Nah, itu ikhtilaf dalam fikih, itu masalah furu'iyah lah kira-kira. Tapi prinsipnya kerabat itu bisa dari satu darah nasab, bisa jadi qorib memang pertemanan akrab. Itu berikan ala apa dzal qurba wal yatama wal masakin. Nah, yatim miskin, wabnas sabil eta ibnu sabil musafir, wasailina wa fir riqab wal gharimin. Sailin anu minta-minta, wa fir riqab atau hamba sahaya gitu, bere eta mustahik anu yang harus diberi oleh kita. Nah, kemudian waqamas shalah, tegak salat. Jadi di atas kan apa laisal biru antu walakin man amana, terus ini waqamas shalah, itu fiil semua, kata kerja semua. Waqamas shalah wa ataz zakah. Nah, dan menunaikan zakat itu juga kata kerja. Nah, terus wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Ini yang rada sulit, tepat janji lamun dia janji gitu. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, tepat janji kalau berjanji. Datangnya oke isukan datang. Datang isukan. Molor. Lamun dek molor ngomongna ulah heuh isukan. Semoga tidak ada halangan. Gitu. Semoga tidak ada halangan saya besok. Ya bahasa Arabnya insyaallah. Bahasa Arabnya semoga tidak ada halang, terjemahna gitu. Kunaon terjemahna semoga tidak ada halangan? Sebab insyaallah teh ada masyiatullah. Insya'a Allahu, in lamun sya'a berkehendak, sapa Allahu Allah. Nah, namanya masyiatullah. Jadi masyiatullah teh kehendak Allah teh bisa jadi, bisa tidak, itu kehendak Allah dua-duanya. Datangnya isukan datang, datang, tetap kehendak Allah. Datang kehendak Allah, tapi jelema ketika ngomong insya Allah harapannya datang, pas datang, sia cenah insya Allah gitu. Pada insya Allah mah dua Bapak Ibu, dua insya Allah mah datang insya Allah kehendak Allah, terdatang oke? Insya Allah, maka kudu pinter ulah ngambek gitu. Aisyah insya Allah doang lah begitu ngomongnya. Tah, itu mah jelas insya Allah moal mau nah, insya Allah datang gitu. Tapi lamun insya Allah datang, kudu datang wajib karena geus kaluar etana kata-kata datangna. Tapi lamun insya Allah doang memang masih ambigu, masih mustarok, masih pecah, gamang. Datang kehendak Allah, terdatang oge, masa kehendak setan ya kehendak Allah lah. Nah, terjemah yang terbaik sepengetahuan saya terjemahnya semoga tidak ada halangan gitu, insya Allah teh. Nah, jadi lamun teu datang jelema ge nyahoan pasti aya halangan. Halanganna bebas. Naon bae nu disebut halangan ku jelema gitu. Hes halangan keneh. Poho halangan, aya semah halangan, titajong halangan, ban kempes motor halangan gitu. Ngahaja tah mah dagang heula mah, dagang kopi heula ngahaja tah mah supaya naon bung datang beureun. Tah eta wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, ya ciri-ciri orang siddiq. Tepat janji lamun janji. Wal mufuna bi ahdihim was-sabirina, sabar fil ba'sa'i wad-dharra wa hinal ba'as, dalam berbagai kondisi. Dalam kondisi susah, rupek, sempit, sabar itu tidak lepas.
Meskipun orang bilang sabar ada batasnya. Awas, orang bilang sabar ada orang, tapi pangeran bilang tidak ada batasnya sabar. Karena nama pangeran itu, ngaran pangeran itu As-Sabur. Di 99 Asmaul Husna terakhir As-Sabur, yang maha penyabar. Jadi tidak ada batasnya. Jadi kalau orang bermasalah dalam hidup tidak ada batasnya bersabar, pasti solusinya gampang, cepet, karena bersabar. Tapi lamun dibatasi, batasan sabar teh naon? Sabar ngambek, nah itu batasan sabar. Tah nungguan, kayak tungguan hari itu, tungguan sajam, 2 jam, 3 jam, rokok geus biak 4 batang, mas ngahutang ka warung teh botol ngahutang, ulak datang karak geus 3 jam. Nah kira-kira responnya kumaha? Aisi ya yang dihajar ku aing sia tah karena beak kesabaran, habis sabar gara-gara ngomel. Jadi kudunya yang sabar mah biar kata 3 jam ditungguin, pas datang tek udah yuk langsung berangkat, udah gitu, tidak ada mengeluh apa-apa. Ampun Aisyah cenah eta janji. Jadi sabar di dalam berbagai kondisi teh susah, sumpek, dalam kondisi apapun, kena balai, dapat apa musibah, dapat ujian, tek bengek semua sabar. Nah disebutin ulaikal ladzina sodaku, itulah orang-orang sidik tuh begitu. Jadi kalau dihubungkan, dikorelasikan dengan ulama warasatul anbiya, ulama itu dipastikan sidik karena pola nabinya ada sidik di situ. Yang tadi uraiannya diantaranya kalau ngasih ya yang dia sukai, orang lain juga sukai. Gitu. Tukar sidik doangnya sidik, belum amanah ya, belum tabligh. Kalau tabligh banyak ceramah mulu ya enggak, sidiknya enggak, jujurnya enggak, amanahnya enggak gitu. Aing nyeramahi orang mah bisa ribut mulu jeung pamajikana gitu. Iya kan? Ceramah mah hebat, terus ngalor ngidul ngulon cerita Israel, tek bengek lah kemana-mana luar negeri. Galak ke anaknya itu deh, masya Allah. Berarti kan itu tablighnya doang dipakai, sidiknya amanahnya tidak. Katanya anak itu amanah ya. Apa amanah dicari kanan mulu kumaha. Geus diamanatan dicari kanan. Teu boga anak hayang boga anak, geus boga anak dicacaplak. Masya Allah. Cokot teh mah mau ceri koreng. Nanti kumaha pilihannya coba. Makanya kembali bagi yang seperti itu kembali kepada ajaran agama. Jadi pola ulama teh kitu ta polana. Jadi sidik amanah teh artina naon cak urang mah dapat dipercayalahnya, kira-kira percaya. Eta nu lahirna kitu katitipan beas teuing nepi ka buruk ulah dipake ta beas. Kata mang tenlah dirinya pohonnya na. Wah ngajak yang terbejaan cenah kana teuing ke. Nah kena pohon gitu. Geus buruk kata beas dirinya, mubajir eta. Wah ieu mah geus. Jadi teuing nepi ka buruk teh beas didinya ulah dipake, dicoel ge ulah. Ku sabab urang amanah. Kajaba nih tahna mang nandan beas di dieu lamun saminggu teu datang karak dipake boleh menang. Nah lain namanya. Ya macan saminggu geus dijeuleun bae gitu. Dikorekan sagelas. Itu amanah masalah harta benda ya. Gampang sebetulnya amanah mah di harta benda mah. Tapi yang sulit amanah itu di dada kita, di hati kita amanah itu sulit. Karena sudah diberikan kepercayaan oleh Allah untuk bekerja A, dia mengerjakannya B, itu hianat namanya. Bagaimana menjadi ulama, bagaimana menjadi pewaris Nabi atau di hatinya ngajakin ngopi, malahan dia ngerokok gitu. Kalau di hati ngajakin ngopi. Di hati ngajakin ngerokok bagi keneh mah gitu. Bagi keneh ngerokok. Terus ya naot ngerokok. Cak nu ngerokok teh ngerokok paeh, teu ngerokok paeh cenah. Aya mending ngerokok lah cenah daripada teu ngerokok.
Kerohna gentayangan. Hayang neangan rokok makana lamun anu ieu sok di anu tajihan teh sok merokok cenah. Kena hayangan ngarokok eta mah banyolan jelema. Saya mah mendingan rokok cenah. Sebab mun paeh panasaran teu ngarokok eta datang kerohna. Makana na tajiah sok aya neuneunan rokok cenah. Jeung nu ngariung tamanya gitu. Eta mah wadul, eta mah wadul. Jadi amanah, yaitu amanah itu di hati, di halus maksudnya sifatnya. Kalau kasar mah pasti bisa kita semua. Halus. Halus teh kumaha? Mana hati nih? Nah hati sudah ada amanah dari Allah, dari ilham untuk sedekah, untuk nyumbang. Tah amanah tah. Nah hati dek merek ka masjid dia 10 sak semen. Nah hati kuduna kumaha? Atuh mere 10 sak. Jabongan keur ngabangun ieu meureun gitu nya. Oh nu nyahoan ieu geus teuing lah moal mere. Nah, ngaranna eta khianat. Nah, di situ satu hijab khianat itu. Hayang mere ka batur, hayang traktir. Malahan teu mere 2 kali gitu. Dek datang ka imah si A, ngajakan yang datang, terus teu datang 3 kali. Nah, khianat eta ngaranna ka hate urang. Makanya moal bisa jadi ulama nu kitu ngomong. Boro-boro ulama, ustad ge rese boba. Jadi itu tadi kalau sudah ada instruksi ke hate nggak bisa nggak mau hujan dordar gelap naon sing kerelep gludug nggak setama masing-masing alam aing mah leumpang terus tah lamun geus kitu latihana insyaallah apapun menguntungkan kepada diri kita sebab ada larangan dan ada perintah masuk ke dalam hati kita jangan dihianati. Nah itu beratnya amanah. Sebab ulama tuh begitu, pewaris Nabi tuh begitu, nggak bakalan cek hatena A jadi B, cek hatena B ngomong na A, tidak mungkin. Karena itu pelanggaran, namanya munafik, pelanggaran kepada hatinya. Sementara pola ulama itu pasti begitu, yang pewaris Nabi ya, ulama pewaris Nabi nih. Sebab ulama banyak, ala ulama pewaris tafsir, ulama pewaris fikih, pewaris namanya nahu, pewaris sorob dan sebagainya banyak. Tapi yang dimaksud di sini bukan ulama yang pewaris-pewaris itu, tapi pewaris Nabi yang karakternya mesti polanya itu yang tadi, tidak boleh hianat. Dibere, ya mang kadus cina, kata jang meuli beas, dibelikan karok kumaha kadus. Jadi hutangannya rokokna beak cenah geus beli ke rokok heula we. Nah, eta mah kadusna hianat ngaranna gitu. Yang meuli beas malah dibelikeun rokok karena rokokna dihutangan bae ku jelema. Jadi pan mun stok pan hesenya. Ah digeserlah kadinya. Tah hade Mang Kadus nu eta hianat. Ya mah contoh ya Mang Kadus. Henteu kitu, lain Mang Kadus ieu lain. Mang Kadus sa Indonesia ge pan aya kadus meureun pemilihan di setiap loba kadus. Makanya kadus ieu mah moal kasinggung nya teu ngarasa Mang Kadus Hudri henteu kitu kan. Moal kasinggung. Kadus atau umum gitu. Nah, jadi Mang ieu jeung anak jeung budak ya bere ya. Yang budak rezeki budak. Ulah dibere dibuka 100.000. Waduh 100.000 jeung budak ya. Ayeuna meuli rokok sabungkus, sesana dibikin ka budak kitong cenah aya ti si anu. Tah eta kolot hianat ngaran nu kitu tah. Namun kolotna hianat anakna jadi naon kira-kira? Nah, masyaallah. Da kumaha urang menelorkan jadi para ulama atau keturunan orangnya? Masya Allah, nauzubillah. Ya udah, sekarang mah sudahi saja. Yang begitu mah udahlah keur baheula sama zaman teu nyaho lah kira-kira. Zaman jahiliyah keneh. Zaman naon ngaranna kibenen. Zaman kuda ngegel besi. Ayeuna mah geus ngarti bahwa amanah itu lebih spesifik ke dalam hati kita.
cak hate dek hes buru-buru moal aya hes terus oh moal mungkin nah teh pasti aya hes hudang gitu cek hate masak geus sarajan lalaki masak cek hate nyuci piring